Bismillah, Alhamdulillah, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiya lahu. Allahumma sholli ala Muhammadin abduhu wa rasuluh. Pangresa Bapak Tengku miwah Ibu U sareng pin sepuh sadaya sumangga langkung ti payun urang sangekeun puji sareng syukur ka Gusti Maha Suci anu parantos maparin rupining nikmat ka urang sadayana, nikmat iman, nikmat Islam, nikmat sehat anu ngalantarankeun urang dina dinten anu karasan cangra riung mungpulung di Padepokan Seribu Ageng di Daharaga jatuh kramina pun alo puput ka Kang Arif atuh sholawat miwah salam urang sangakeun kajungjunan urang Habibana wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam miwah kulawargina para sahabatna tur umatna anu kumlanang di alam jagat pawenangan. Patengku miwah pin sepuh nu sami-sami rawuh di patempatan bingah binarung geus bingah nu taya hinggana bingah amarwata suta bingah ka giri-giri ka ieu tempat parantos sumping rombongan Pak Tengku saparakanca sapilih umpi tadi parantos kadangu sareng ka kuping ku urang sadayana naon-naon anu janten pamaksa dan Pak Ustad mangga Pak Ustad Epi di Bandung janten upami kusim guring dicenekeun tadi Pak Ustadz Lukman teh ayat tilu pamangsadan nu kahiji bade nepangkeun silaturahmi antawis keluarga besar Bapak Tengku sareng keluarga besar Pun Adi Burhanuddin. Anu kaduana sejak masinikeun janji anu parantos dikedalkeun ka pungkur dinten ieu oyong dipati ku jatuh keramik. Anu katiduna nyangakeun cacanakanana anu kaopatan nya tangtos ku urang bakal sami-sami didungakeun. Pak Ustad kalawan asmana Pun Adi Ujang Burhanuddin simkuring nampi calon panganten pamaget tiluhur sausap rambut tihana sausap dampal getihna satetes ambekana sadami mangga disuhun dina mun-munan urang enggah-enggah ditikakeun. Anu kaduana perkawis cacanakan sok sanaos tadi Pak Ustadz Lukman ngalaipkeun namun nu dipamrih sanes cacanakanana daos saur sepuh karuhun urang mah sanes seueurna nu janten sae namun sayana sing janten seueur mugia wae na nu dicanak teh sing janten modal ieu dua rumaja anu niat mung kasalagasan ngoning ngaheuyeuk rumah tangga nu sakinah mawaddah warahmah atuh salajengna daya lepatna simkuring sebagai uwana mayunan Kang Ustad Epi hoyong masihan pepelingka Pun alo anu berjatuh kerami omat dina rumah tangga sanaos dina Al-Quran ayat arijalu qawmuna ala nisa isi teh sanes bawahan caroge gitu kan ulah gaduh anggapan bawahan langkung hanap derajatnya tibatan atasan mari di Pasar Baru bawahan langkung awis pangaosna anu kaduana KHD
dina ngahayeuk rumah tangga ulah mayunkeun artos, ulah mayunkeun duit, margi sadaya nu aya di dunya teu tiasa diukur ku duit, da ai lawan mah kedah diukur ku meteran. Panginten minangka pamuka sanggem, hayu urang sami-sami dungakeun ieu rumah tangga anu gaduh niat mungkas salagasan teh sing sareundeuk saigel sababot sapianean sabata sarimbagan kacai jadi saleuwi kadarat jadi selebak. Arif puput ua bade mungkas ieu panampian teh ku hiji sajak nyaeta rumah tangga teh lir ibarat munggaran lesotna jangkar, laju parahu mulah lautan umbul-umbulna dinul Islam pangulahna kaimanan jeung kaikhlasan hiji mangsa urang dungakeun ieu parahu sing balabuh di pelabuhan sakinah mawadah warahmah. Pamungkas katinggal seueur nu nganggo masker itu simbol Pak Ustadz Epi, masker teh singketan mawadah sakinah kersaning Allah Subhanahu wa taala. Atur nuhun simkuring hilap teu ngawanohkeun ngaran. Pasa simkuring taufik di payuna aya we hiji, di penggerna aya we opat. Taufik we panjang dipanjangkeun mah. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alladzi khalaqa dzakara wal unsa wa ja'ala bainakuma tabi'atan satta wa fadala ba'dahum ala ba'din bittaqwa. Asyhadu an la ilaha illallah ar-rahmanir rahim wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu min akhirihil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asbahna wa asbahal mulku lillah wal ijatu wal qudratu lillah. Asbahna ala fitratil Islam wa kalimatil ikhlas wa ala dini nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilman yanfa'una. Rabbi zidni ilman warzuqni fahman. Faqala Allah ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi samii'il 'alim minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wattaqu yawma la tajzi nafsun an nafsin syai'a wa la yuqbalu minha syafa'atu wa la yu'khadhu minha adlu wa la hum yunsarun. Al-ayah. Udkhulul jannata antum wa ajwajukum tukhbarun. Al-ayah. Ku anfusakum wa ahlikum nara. Al-ayah. Inna Allah wa malaikatahu yusholluna ala nabi sallu alaihi wasallimu taslima. Allahumma sholli ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, an-nikahu sunnati faman raghiba sunnati falaysa minni. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama shallaita ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Barakallahu laka wa baraka alayka wa jama'a bainakuma fi khair. Takdir teu bisa dipungkir, kadar teu bisa disinglar. Di pager ageng teh lebeut ku tatangkalan, nu lebeut ku daun tiap tatangkalan, tapi aya daun lagrag hiji tina hiji tangkal nu lebeut ku daun geus aya katangtuana nalika leubeut garing jeung baseuna lagrag eta daun tina hiji tangkal. Bersyukur atas nikmat umur palawargi urang can dikalubur. Ieu teh keur pandemi Kang Arif kadon kawin. Keur wabah kadon hajat Kang Topik kumaha teh.
Taetan disebut kadar teu bisa disingrar, takdir teu bisa dipungkir, bersyukur masih diberi umur. Keur naon? Keur bertafakur, ekstra mikir, keur bertadabur, ekstra maca, keur bertadakur, ekstra merenung, keur bertasyakur, ekstra nempatkeun diri dina kahayang nu nyiptakeun urang. Kang Arif, nikah mah ibadah nu pangpanjangna jeung kudu boga cukup kuota. Gogodana harta, tahta, wanita, kuota, jumlah anggota Toyota. Aslina wani diriungkeun. Pajauh umum teu wawuh, paanggang umum teu terang, moal bogoh mun teu wanoh, moal deudeuh mun teu deukeut, moal cinta mun teu loma, cek orang wetan, witing tresno jalaran soko kulino. Mun ukur kawin, hayam ge aranakan. Berkembang biak tapi dijamin berkembang baik. Aya endog hayam teh rupa-rupa. Aya endog nu panglegegna ngaranna endog asin. Sieuna teh ku endog puyuh da loreng. Nya preman makan ku nu loreng. Tan endog puyuh jeung endog asin teh sieuna ku endog negeri sieun teu digaji. Na rumah tangga mah ulah aya nepi ka sieun kecuali Allah. Sebab mun teu sieun ku Allah rumah tanggana kacing calang. Wattaqu tadi ayatna sing sieun. Yauma kana hiji poe la tajzi nu dina eta poe nafsun an nafsin, sanajan sadapur, sakasur, salembur, sagubernur, sagulung, sagaleng, sakacamatan, sapager ageng punten di akhiratna teu bareng kunaon kacing calang. Contoh Nabi Nuh teu tiasaeun nyandak putrana ka surga, leres Pak Ustaz. Nabi Ibrahim ceurik baririhan di akhirat nego ka Allah hayang nyanak ramakna tadi bebeja heula alus tah. Ibrahim sekelas nabi ahli tauhid, urusan hidayah ceurik teu bisa mere hidayah ka kolotna. Ieu contoh-contoh rumah tangga ya. Aya nu kolotna asup ka surga, anakna ka neraka Nabi Nuh. Aya nu anakna di salurga, kolotna di neraka Nabi Ibrahim. Aya nu bojona di surga, salakina di neraka sacik Asiyah. Istrina sahabu Asiyah teh tong bari melongga dieu meureun. Aya sabalikna carogena di surga, istrina angleung-angleungan ngojay di neraka. Saha tah? Nabi Lut. Anu ngeunaheun rumah tangga mah Kang Arif kama barakta ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad. Matak poma tiap salat tong tinggalin sholawat nu eta supaya jadi gambaran patokan mapping urang teh ka mana ieu rumah tangga. Loba bu nu hajatna mewah leuwih ti dieu ngan sababaraha bulan. Nah gagayaan ieu teh kawin nepi ka lelah teh kunaon? Teu lillah. Kenapa melayani suaminya mengeluh? Teu meng Allah. Kenapa cinta-cintanya tidak bertahan, tidak bertuhan? Setuju tidak? Kenapa jadi stres begini? Halo? Ngondang lagi mah mahal. Punten diwartosan ya, Kang Opik guru abdi di radio sami sok mamaca babalogo gonjangannya eta naon sabolong bentor gitu. Ari ngaran rumah tangga mah ibadah nupang panjangna, ujian oge panjang. Ngeunahna teh ngan 3 bulan nih bejaan. Kaditu nama loba awewe nu lirik tengah peuting ningali salakina kieu ekspresina. Ngabiri gidig, guys. Naon ibu bet ngabiri gidig mun ningali salaki sare teh Ustad beungeutna geus teu jelas. Baheula mah sispek aya nama one pack. Baheula mah gagah cenah aya nama jiga roti kadet. Jaba kerekna teu jentre. Dibaturan ku sosok salaki juga kitu. Coba mun niatna lain karena Allah. Tah teh putri diajarna ka Asiyah. Sakumaha renyu baragaju borongongong buraong salaki sekelas Firaun ditambul we teu disanguan da ngalayani salaki teh tugas di Allah. Sok geura ibu teh rek gareulis teh rek ka ondangan hungkul rek panggih jeung Ustad Epi jeung panggih Panaim.
montong eta teh kurang pas. Yang salaki dangdan mah iroh. Ibadah. Kali-kali make baju SMA. Aya mah sarokola budak kan kelangka pake ku urang ngahibur salaki. Ai tugas sakinah, tugas teh putri. Naon ai sakinah lain sanajan aki ngeunah. Tenangkeun anzala sakinata fi qulubil mu'minin dina rumah tangga mah masker nu tadi teh mawadahkeun sakinahkeun salaki teh kunaon ku teu loba pertanyaan mun salaki balik ti pagawean tong jiga kangen ben teh putri ayah di mana dengan siapa ieu teh pamajikanna Najwa Shihab loba pertanyaan hiji pertanyaan awewe solehe mun salaki datang teh pertanyaan awewe soleha mah satu pertanyaan saja pengen apa selesai salaki anu rudat 3 Firaun bade ibak heula bade imam heula bade bobo heula sapaketkeun meneng ibak bobo bari imam geus tong rudat siapkeun jolang caian sanguna kadinyakeun salah urang teh putri boga salaki turunan entog Fadala ba'dahum ala ba'din bittaqwa tabi'atan sata tabiat lalaki awewe teh beda bisa lengkap teh ku takwa ngalayani suami karena Allah salaki nganafkahan istri karena Allah sakinah tugas awewe nenangkeun salaki mawadah tugas lalaki mere harta nu halal ka awewe ke batina teh wa jama'a bainakuma fi khair contona Ismail Ishak batitina dua pasangan nu juara bab tauhidna fadala ba'dahum ala ba'din bittaqwa khalaqa dzakara wal unsa diciptakeun teh naon bu nu teu pasang-pasangan sok urang tek-tekan geura aya beurang aya luhur aya kidul aya kulon aya bulan aya matahari aya Jogja menilila atuh waktu ya jadi wa khalaqnakum azwaja malah dina Yasin ge aya Allah ciptakan segala sesuatu berpasang-pasangan aya teh putri aya Kang Arif ieu teh geus aya di Lauhil Mahfuz teh takdir poe ieu teh da kedahna mah punten mun teu ngahargaan guru mah abdi teh kedahna di jam sakieu di Bandung tepang sareng Sandiaga Uno kedahna mah tapi nah milih ka dieu teu dionang geus nu puguh ka dieu nu wawuh ieu gawat teu datang mah nya ngadadar ngaguar ngulik nalungtik ngupas ngabahas masalah ibadah nu namina nikah teh ibadah lamun niatna karena Allah insya Allah bakal menang oleh tadi kagagas tadi kudu nampi pun guru sanes cacanakan nu seueur bari sae tapi kasayanana kedah seueuran keur cacanakan bari ditulis jadi status kumaha tadi teh Kang Opik sanes ditingali cacadakan nu seueur bari sae tapi ieu kasayan sing jadi seueur keur cacanakan meke rumah tangga. Jadi orang baik itu tidak gampang, tapi jadi orang gampangan itu tidak baik. Nya bae teu ngarti ge lah. Da urang nu panas tonggongna mah. Ngeunah ieu khutbah nikah kakara dipoe jiga ranginang jiga kieu. Ya. Jadi Kang Arif mun ngadadar ngaguar doa aya dina ieu ge ya. Barakallahu laka. Nah domirna kalalaki heula tadi dibahas sapali kupun guru Kang Opik lalaki mah imam jadi mun lalakina bener wa baraka alaika eta Ibrahim mun aya ham ayeuna da ditewak atuh istri keur bureung beteung ditinggalkeun di tengah leuweung ngan lain di pager ageng cuang cieung ludeung keung tapi ludeung Siti Hajar teh bu dikandunkeun ku Ibrahim teh keur kumaha eta teh keur bureung beteung ditinggalkeun sanes di pager ageng di tengah leuweung bari keung cuang cieung bureung beteung tapi ludeung nah bisa ngadidikna aya Allah neng aya arek ka mana tugas parentasa Allah insyaallah Allah moal ngantep di batian tah Siti Hajar kunaon bu jam-jam nu teu pernah raat jeung saat kering jeung kurang teh putri mun sia tugas luar
doakeun lain nyalik sik mikiran status. Ayah kemana, dengan siapa, kemana, ara capruk pokoknya. Doakeun ibu, mun lagi telat balik doakeun, naon bu? Rujit ustad di balong wae antepkeun. Jelema tukang useup mah moal ngalaman kamajuan mun maju ti gujubar. Aslina geus antepkeun meureun eta bahagiana teh. Tak sing solehanya teh putrinya si bapak merengaran Putih Fatimah Ajrahra teh baca gerak saha Fatimah Ajrahra teh putrina Rasul sing solehanya gelis balik deui ka Kang Arif tanamkeun tauhid ame istri teu loba ngeluh tapi loba Allah ame rumah tanggana teu lelah kudu lillah ame rumah tangga kalian bertahan kudu bertuhan berkembang biak berkembang baik Manawi sederhana si rumah tangga mah. Kamari abdi ngobrol sareng ibu gubernur, sareng bu wakil gubernur teh sa Bu Lina. Istrina Pak UU, BKOW. Ieu masalah rumah tangga, Bu. Badan Koordinasi Organisasi Wanita Jawa Barat. Ieu kadon kawin di Bandung mah keur hit cerai. 9.000 pengajuan dari kabupaten. Bulan ini selama pandemik 9.000 data perceraian digugat, tergugat, nu ngagugatna seurna istri. Kunaon ieu Bu Atalia, Bu Cinta, kunaon ieu seur istri anu ngagugat cerai kacaroge pandemi Ustad, kasus virus dapur teu ngalebur. Oh, numutkeun Ustad Epi kumaha pendapatna? Ieu teh naon nu jadi masalah ngagarugat cerai ibu-ibu ka salaki teh naon? Masalah dapur. Ku abi dikaluarkeun, Pak, statement di ayeuna kahareup rumah tangga nyieun imah tong aya dapuran. Gopud we. Mun kira-kira eta nu nyababkeun runtagna rungkadna rumah tang. Punten. Keur panganten baru, panganten bari. Ai rizki ti saha? Jawab Bu dalin jumahan, Bu. Ai rizki ti saha? Tah tong baper teh putri. Mun si Aa mere rizki lain ti si Aa, ti Allah. Da loba nu janda hirup keneh di baraju kene berarti nu mere rezeki saha? Ieu masalah tauhid. Mentak ibu tong rudet masihan salaki rudet mere nafkahna tong rudet. Da urang mah boga Allah, paok we tina dompetna. Ke mun salaki melotot bade nyanak titipan Allah gitu. Setuju, Bu? Setuju. Tapi ibu tong rudet salaki ge nu Allah, bukti salaki maot ibu teu ngilu da hak nu Allah. Mentak mun salaki anu nyokot ge bikeun we, sedekahkeun dan nu Allah. Setuju, Pak? Keun cenah parasehat. Yang serikeun. Bener ieu mah lain heureuy. Ibu nyaah ka salaki. Wani diriungkeun. Salaki maot ngilu teu? Cik ieu mah yang nyok rek kawin deui mah. Tuh kan baroga rencana. Salaki can maot ge. Coba urang ngarencanakeun geura Kang Opik. Meureun teu rudet. Artina lain nu urang salaki teh nu Allah. Maka Ibrahim mah ngetes istrina ditinggalkeun. Eta mah budak merejel suga nyaksian balik ti mamana lain mau oleh-oleh kadon mau parentah kudu dipencit. Salamet teh Ismail. Allah mah ukur nguji. Matak ujian rumah tangga mah panjang. Kudu loba ngaji. Kacai jadi saleuwi. Nya ka darat kudu sakolam renang. Aduh, diganti saeutik. Nya. Kudu bareng ngaji. Fadhala ba'dhum ala ba'din bitaqwa supaya asup kana ayat udhulul jannata antum wa ajwajukum tukhbarun. Sok bareng ka surga teh ulah ukur sadapur, sasumur, sakasur, salembur, sagulung, sagalang, sapager ageng, sakecamatan, tapi di akhirat teu sakanikmatan. Ku sabab amalna beda. Mun aya bor mah da digambar rumah tangga mah segitiga tah. Mun salakina pamajikanna jauh jeung Allah bakal jauh. Tapi mun bareng ka Allahna bakal panggih di titik nu sarua, sakinah, mawadah, warahmah. Kitu Kang Arif. Ai puncak ilmu teh naon? Arif. Maka Kang Arif mah syarat kudu berilmu, ame arif dan bijaksana. Setuju? Ya teh putrinya sing soleh, niatan ngalayanan salah kita karena Allah, lain karena gantengna, daya tungtungna ganteng mah. Ganteng cantik itu relatif, nu mutlak nu goreng mah. Maka boga beungeut teh dirawat lain diedit. Ya orang pager ageng na sosial media nama meni glalowing, ningali kieu nama meni gulawing. Dina Facebook nama meni galis campernik, kieu nama campergo siang geus karolot gini.
nya tong sok kajebak maksudna. Maka Rasul ngawawadianan absus salam, rumah tangga hayang hade absus salam, tebarkan salam. 2 waat imut to'am, tong pedit kudahareun, aya nu miskin gara babagi cik hayang nyaho, aya nu malarat gara-gara sedekah. Wasilul arham, awas mitoha na Islam. Mitoha teh kolot, mitoha teh mimiti tugas habis. Mau ayat teh Jahra, mau ayat Kang Arif, mun teh dilahirkeun ku kolotna. Mentak tadi harunya bebeja kasih bapaknya. Awas, lain bebeja salilana. Longokan. Tong nungguan hari ibu nepungan indung mah lebay. Oi keur hari ibu mah kabeh statusna apa naif? I love you mom, aku cinta padamu mah. You are my everything, kau segalanya ku. Eta si mama langsung komen, nya sagalana ku mama. Kes yang mun kaondangan me HP budak ka saha? Nyaitan popoean mun telat balik ti mamana ku saha? Doraka nupang badagna sabada musyrik. Naon tah? Uququl walidain. Siap, asal jadi singa Depok euy duh. Jadi kuda rengong edik ya. Nya baelah alus. Awas bising kaasupkeun ka pelaku dosa badag, hiji musyrik, 2 doraka ka kolot. Geus nu umum hadisna mah da orang pager-ageug mah santri unggul. Ridullah fi ridul walidain. Hayang rumah tangga menang ridho Allah. Engke mun geus beres hajat rek ka pangandaran, hanimunna ka mana ya? Tong ini duaan bawa si ayah, bawa si mama pangyewakeun kamar. Lain ieu iindiaan ai kolot meuresan cangkang beuyeum. Doraka badag teh teh. Ngan unu ngabejaan mah apa? Bahagiakan orang tuamu, nanti Allah bahagiakan kamu. Taya inti khutbah nikah mah. Urang aya mah mun teu dilahirkeun ku indung urang. Mentak sok aya sungkem dina tradisi Sunda mah. Datang. Kapan terakhir seperti ini ka kolot? Zaman Soeharto mah berlaku kene. Kapan terakhir memegang tangan ayah? Bekas apa kasar dan kerasnya? Tuh bisa jadi urut 3 we keras siga nu di seberang itu. Melaan saha? Budak B biayaaneun, uruseun D didikeun nepi ka sarjana komunikasi. Jadi bidan teh ieu teh si mamah teh bisa jadi pernah kuli nyuci, si ayah ngaduk. Tapi da kolot mari do, mamah hayang naon? Ayah hayang naon? Teh hayang naon? Hayang soleh we. Jigapun biang ka abdi, mamah hayang pila rumah naon? Sawah? Henteu. Mun meunang mamah hiji menta ti Epi, mamah hiji menta pi, mamah teh nyeri ngajurukeun Epi teh komo Epi cikal, nah nyeri kudu cikal loncing. Ya. Ngamimitian mah kesed keneh, peureud keneh pi. Jadi mama mung nyeri 2 kali, mun maneh teu soleh, angkleng-angklengan di neraka leuwih nyeri tinggal lahirkeun maneh. Bapak-bapak tong sok nganyerikeun hate awewe nya. Nyeri ngajuru teh nya Bu nya. Tapi nyeri mana jeung di sunatan, Bu? Ah, nyeri kumaha eta dara rezeki tu. Komo kudu ka opat mah, Pak Ustad. Jo aya we da aya tapak lanceuk-lanceukna. Taku maneh mah sia cikal, nyeri pisan. Hayang apa nyeri nang ajuru? Maneh pernah ngising teas nepi ka soek bujur. Omeh peuri eta mah can sabaraha. Matak Epi sing solehnya. Oke mah. Epi Senen ka kelurahan ganti ngaran jadi soleh. Sia heureuy wae kalakuan. Nah mah bet kudu soleh. Soleh mah surat 2 hiji 105 Al-Anbiya. Yarisuna bumi terek diwariskeun ka saha? Kanu saroleh. Maka assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sing soleh ka kolotnya wa walidun solihun ya ulahu. Berapa juta ibu yang wafat gara-gara melahirkan. Berapa juta kali ibu menangis gara-gara sieun budakna teu kasakolakeun, teu kabiayaan, teu kahuapan, teu kamandian, teu kaomehan. Geus sakola sieun teu menang gawe, geus gawe sieun teu menang jodoh. Prak jodohna sieun keur eueuh keur jupa-jupana baso tahuna keur hajatna. Isukan geus di hajatan badag kieu aya informasi budak KDRT. Aduh nyerieun teh kolot. Tak tong sok moal masalahnya. Jempling ngejempet tapi eling tamul kuduaan. Tadi teh jiga naik parahu, kunaon parahu mencos hareupna ngalawan arus mah kudu fokus. Benderana katakwaan. Nya supirna keyakinan, keimanan, eusian penumpangna ku amal soleh, wa jama'a bainakuma fi khair. Insyaallah anjeun doaan ngariung dina kahadean.
Ya teh keur ngeunaheun ceramah teh da durasina nya. Durasina ieu teh karoke gengan sajam. Geus we. Pribados mah gaduh panyawat mun keur ceramah ngeunah sok eureun sorangan da anger amplopna mah ngan sakitu. Nya karunya tukang payung deui nya. Jadi babakelan lah. Barakallahu laka ka anjeun mun anjeunna bener wa baraka alaika. Pimpinan arijalu qawamuna 'alan nisa sok sanajan bawahan leuwih mahal di pasar baru mah nya. Terus engke barudak teh ngamakmum. Pokona mah ngagambar mah ka Ibrahim we. Ibrahim bapak boga istri Siti Hajar Siti Sarah lahir anak dua Ismail jeung Ishak sing jadi Ismail sing jadi Siti Hajar anu kadituna berkah. Naon aya berkah? Subutul khair tetepna kahadean sanajan geus maot manasik jalan terus. Naon aya berkah? Ziyadatul khair sanajan indungna Ismail alaihissalam Siti Hajar tos pupus jam-jamna ngocor terus. Berkah boga anak incu turunan nu soleh sanajan Ismail geus maot kurbana jalan terus. Insyaallah sing dugi ka paketrok iteuk tong di dunya hungkul tapi ngariung di surga anu sarua. Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbi habli minas solihin. Rabbi habli hukma wa alhiqni bis solihin. Rabbi ij'alni muqimas shalah. Sing jadi ahli salat. Wa min dzurriyyati Rabbana wa taqabbal du'a innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Khususan barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakum fi khair. Rabbana ighfir lana warhamna wardu anna wa taqabbal minna wa adkhilnal janna wa najina minan nar wa aslih lana sya'nana kullah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Penutup izinkan saya berpantun ka Cisitu meuli kopiah sakitu we aya tomat aya putih tamat euy. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngaturkeun Mbak Ustaz